Bararade yuh, lepet gorengan. Leluh, mani marurung pelugi itu geningannya. Semuhun kang. Cincau biar tuh. Badenya dibungkus, Pak. Bungkus, bari urang
lamun waktu 12 jam disebutna teh sapoe, lamun geus jejeg saminggu sok ditutuju poe, dang daunan jadi garing lantaran minum kapoe, pakaian kotor diseuseuh tas diseuseuh sok dipoe, lamun nyaba teu mondok disebutna pulang poe, bako anu sapulukan eta teh kurang poe, anu eker pangan tenam disebut raja sapoe, nu indit indit nanas majar kunteh goreng poe, waktu keur mejeuh na panas disebutna tengah poe, anunya angin tiburang tak etak mah panon poe, naon anu sok dikumbah tapi na tara dipoe, sikan peku mang pikir etak mah mang poe kun. Nah mang tak apalnya naon es tugan mang elehnya eleh pelabah manana kening cek mang poekin biu adi eis apa kira-kira eta tuh abi kita apal dak mang kiraku eis mah tak mang taroskin atu iya naon atu mang kok abis eta nyeta mang gete apal eh kio adanya mang lamun waktu 12 jam disebutnya teh sapoe, lamun geus jejeg saminggu sok dihitung 7 poe, dang daunan jadi garing lantaran minum kapoe, pakaian kotor diseuseuh tas diseuseuh sok dipoe, lamun nyaba henteu mondok disebutna pulang poe, bako anu sepulukan eta teh kurang poe, anu eker pangan tenan disebut raja sapoe, nu indit indit nanas pajar kenteh goreng poe, waktu keur mejeuh na panas disebutna tengah poe, anunya angin tiburang tah eta mah panon poe, nya biraku mang teu apal ah. Ari eulis eta teh babadekan ta pancingan babadekan ari eulis apal kana eta babadekan mah henteu deui biraku atuh nya teu mang eta mah paling enteng eulis babadekan eta mah kayak aya deun hese teh abdi nya awas lamun ka katebu cing-cing pepet bejakeun ka lamun disebutna teh sapoe, lamun geus jejeg saminggu sok dihitung 7 poe, nang daunan jadi garing lantaran minum kapoe, pakaian kotor diseuseuh tas diseuseuh sok dipoe, lamun nyaba henteu mondok disebutna pulang poe, bako anu sapulukan eta teh nu kurang poe, anu eker pangan tenan disebut raja sapoe, nu indit indit nanas pajar kenteh goreng poe, waktu keur mejeuh na panas disebut tengah poe, anunya angin tiburang kumbah kapine tara dipoe, sikan peku mang pikir
Gening minggu kamari dipangbeulikeun baju. Datang sepatu baju atau apa? Hayang naon deh, ku abah mah satuju wae. Iya abah, ada satujunya. Puguh merek satuju abah mah. Abah mah hilap ge ah. Sababnya ah kamu jadi anak. Iya baik ge, abah geus kolot hari abdi kieu wae. Sabab abah geus kolot kieu rek sahanya iwati nyai. Dek masing ati-ati. Anu kumaha atuh bah lamun abdi milih pisalakieun teh? Ih nyai pisalakieun mah kana nurut pamajikan. Aya nurut teh kumaha bah? Anu nurut teh ka ditu ka dieu teh ngicrik wae. Milu-milu kitu nya mah. Kitu. Mun tiasa mah nyai mah bah hayang kana jangkung. Anu jangkung mah tiang listrik. Babarengan bikin kuri sawasna rerendian mata kesep ningalina. Nah nyai tara-tara ngomong gitu. Nyai namewe ayo naik kahayang. Naon aku kahayang candigu. Ah abah mahilap oke ah. Gening minggu kamari oge muli baju. Datang cengap acung atau apa? Hayang naon ke abah mual dibae. Nyaan abah. Wah. Mata digugu. Mata digugu ku abah ge. Awas ya bah. Hayang naon. Ada namanya nyai teh dama dengan sorangan mai atau hayang duaan bah. Hayang duaan ku mah cing wacakeun ka abah nyai. Aye gering teh panyai aya nu ngelaan. Mah cing cing cing. Abah manik tara hartos pisan. Sasama nyai geus aya nu ngelaan. Napi raku abdi kudu lelengohan. Di baheula Abis hayang
tara-tara ngomong gitu. Iya, bah, tara pambiasana ge. Naon atuh kahayang ngucan di kuku. Ah, nyancan oge ah. Geuning minggu kamari ge muli baju. Iya, sudah bah, tecekap ku baju. Hayang naon ge, abah masa tuku bae. Kanan abdi ge tengah halangan
mahmu naros bae. Abdi ge hapunten bae. Jagakmu nyai ulah era-era akan ngajak ke desa desa wios tepamengah naras pang taya halangan pamaget masuk calakan alim ge sok biasaan tah cirina baju tawis bakal nikah nenek pasti akan nikah malam kanya ini nenek tepat tapi masih ya inggis akan sauline abdi izin buat catur dengan daek tu make pikiran itu oke susu ganan abdi ge tengah halangan akan mahmu naros bae abdi ge hapunten.